Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kaum dangu sadayana tepang deui sareng pun emang dina guaran Sirah Nabawiyah. Hayu urang sami-sami wangun ieu channel ku cara toel like sareng subscribe. Pamugi kasayan palawargi sadaya sing janten sampeureun jaga di yaumil jaja. Amin ya rabbal alamin. Supados tenyang kolong teng kana waktos mangga urang sami-sami kawitan bae ieu guaran wilujeng ngadangukeun. Kapungkur di zaman Nabi Ibrahim aya hiji nagri anu subur makmur roh jinawi, henteu kurang sandang henteu kurang papan ku alatan tanehna anu subur kacida pikeun tatanen. Dugi ka eta nagri teh jadi pangdeg-degan pikeun nyiar bubuahan kalih bebeurian, pikeun nyukupan kabutuhan jama-jama zaman harita. Ari sababna mah kulantaran di eta nagri aya hiji sumber cai anu kacida badagna tur dikokolakeun ku pangeusina jadi bendungan duluy dikocorkeun ka kebon-kebon sapangeussi nagri. Bendungan teh dibere ngaran Sadul Ma'rif anu aya di nagri Yaman. Tapi mungguhing jalma estuning telepas tina dodoja anu mapaesan jalan hirupna. Pon kitu deui pangeussi eta nagri maranehna no gencang ti aturan Allah sarta ngabalieur tina pangwawadi para nabi. Dugi ka Allah nurunkeun panyepret ku jalan ngancur leburkeun bendungan sarta sumber caina ge garing taya sesa. Nya munasabah kaayaan anu dina subur makmur jadi garing taya pupurieunana. Anu nyesa teh ukur tangkal bidara jeung samara oge tangkal-tangkal anu sama sakali taya pisan manfaatna pikeun kahirupan manusa. Ningali kaayaan anu henteu nguntungkeun pikeun maranehna antukna pangeussi nagri rempug jukung nangtukeun pikeun miang bubuara ka nagri sejen. Numutkeun catatan sejarah tah ti hangkid harita pisan suku-suku Arab mimiti hijrah nguru ka nagri-nagri sabudeureunana. Bangsa Yaman anu mimiti kaluar di nagrina teh nyaeta suku Zurhum. Di poe ka poe bangsa Yaman aprak-aprakan dina lautan Kesi, kadang-kadang diselang ngarayap di luhureun gunung-gunung batu. Teu karasa maranehna lumampah kiwari geus nincak 2 bulan lilana aya di perjalanan. Nu akhirna jog anjog ka patempatan anu kiwari dicicingan ku Ismail kalih Siti Hajar. Urang leuwih 1 kilometer jauhna ti patempatan Siti Hajar jeung Ismail. Pok pimpinan suku Zurhum nitah eureun ka anak buahna. Coba rere dilak kabi garasa hebat gitu saya papadala. Semangat tua. Semangat tua, semangat. Dawuh timalan sun manawi ayah hal-hal anu bade dibadantenkeun salira tutua miwarang abdi-abdi sadaya supados eureun dia patempatan. Belajar pagawa. Ieu regepkeun ku aje. Urang kuring jeung aje katet sawareh ti robogan urang ayeuna. Geus lain sakali galiwat ka ieu patempatan. Urang sararea geus apa? Yen di dieu teh taya pangeussi, taya cai, tapi poe ieu kami hebeg lantaran kurang leuwih 3 bulan ketukang kapan urang geus ka dieu. Harita kaayaan masih siga baheula, tapi ayeuna coba tinggali ku ari ka kabeh. Manuk maluter di luhureun lengkong belah ditu. Eta mangrupakeun ciri duan diri yang dimana aya manuk muter di luhureun hiji tempat. Komodo ieu mangrupakeun lautan Gesik jeung Ciridik eta teh aya sumber cai anu kurang sareah keur diterangan. Dawuh timalan sun, tapi abdi sadaya moal bade ngalalangkungan kana kawijaksanaan tutua. Kinten-kinten kumaha salajeng asun? Pabikir kaula di eta patempatan geus aya deui gijigan. Ku aya da kitu kaula rek ngutus sabara-bara urang jero tarutik pikeun berbanakeun kaayaan di dieu. Teu kudu gilu kabeh anu sajana caricing di dieu sarta
kula abadat pikeun juru talutik obat mun jama pasaran dong jeung anu ngeusian eta patempatan baradeh kudu ngajaga kasopanan ulah nepikeun ka anu boga tempat kagasrik atina kulantaran urang bah jalma-jalma anu boga tata krama jeung sagigieun teh eta urang uga aya kabutuh ka manehna pikeun saterusna di mana katerangan geus dipibada balik ka dieu ke saterusna kami anu bakal nepungan kanu ngeusian eta patempatan brah laksanakeun teu talangke jalma anu biasa kapeto minangka juru taluntik teu ngadaguan parentah 2 kali berawai manehna miang muru ka patempatan anu dituduhkeun ku pimpinan suku Zurhum. Gancangna carita utusan geus tepi ka tempat anu dituju teu wudu maranehna reuwas campur bunga dumeh ningali di hareup patempatan anu bakal kumaranehna disorang aya hiji danau anu caina herang ngagenclang tur takeur ditungguan ku hiji ibu-ibu jeung jabang bayi anu ngagoler sagigireunana saenggeus nitenan kaayaan anu sajena sarta maranehna yakin yen di eta patempatan teh ngan dieusian ku 2 manusia maranehna langsung balik deui ka patempatan pamingpinna anu keur nungguan jauh di tukangan maranehna teka satur di jalanna utusan geus tepi deui ka tempat pamimpin suku Zurhum sarta henteu talangke barabat wae maranehna ngalaporkeun sagala rupa anu kapanggih jeung kaalaman dina mangsa keur ngajalankeun tugas ajet geus kalaksanakeun tugas kalayan hade tak aya da ulah bicada deui waktu lantaran aya geus ngagayuh ka sore urang sararea kudu buru-buru manggih patempatan anu tubanina pikeun leureuh dina mangsa peuting datang hayu anteur kami pikeun depugan pandunggu eta dadau beral wae pimpinan suku Zurhum jeung sababaraha urang pangawana ngaleungkeun muru ka patempatan Siti Hajar arek menta widi pikeun milu bubuara bebetah di eta patempatan. Gancangna carita pimpinan suku Zurhum jeung pangawal-pangawalna geus aya di payeunan Siti Hajar sabada uluk salam sarta ngahormat saperluna toh pimpinan suku Zurhum ngamimitian nepikeun pemaksudanana atur nuhun ibu kada pada piadada kagulah sararea datang jauh-jauh ti negeri Yaman estuding bawa kaperih ati dutaya higa dubeh sumber cai adu salila ieu jadi tagelan hirup sapagesina bangsa Yaman kurang leuwih 4 bulan ka tukang ancur tumpur urak-rakan tepi ka akhirna bangsa Yaman teu boga deui sumber cai adu bisa nyukupan kana sakabeh tatanen di negeri kami sararea hantukna pagesi negeri bulber kasaban madam jalabetkeun dirina masing-masing pikeun bubuara deangan deui sumber cai supaya baradehna bisa teruskeun sesa hirupna aduh kabeneran tidak poe pisan kuring sararea anjog gaya patempatan ku kituna gede harapan abdi sararea pikeun nyuhutkeun kaweningan ati ibu supaya gididan ka abdi sararea pikeun dieu bubuara dieu patempatan minangka panukeurna kami sararea sanggup mere upeti satiap geus aya paden dasar Siti Hajar jamina asih ka sesama teu panjang emut anjeunna langsung ngidinan ka suku Zurhum supaya ngilu bubuara sabudeureun sumur Zamzam ti poe eta pisan mimiti ka bentukna kota Mekah tug nepi ka akhir zaman hal ieu teh sapoe reujeng sareng dongkapna Siti Hajar tadi enjing-enjing
atuh kaberangnakeun nalika Kanjeng Nabi Ibrahim parantos mulang kurunyung wae datang suku Zurhum anu menta idin pikeun ngilu bubuara deta patempatan. Eueuh waktos na seep cagah urang teuneun di haneulem hieum tunda di hanjuang siang paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang samper deui teh hilap pun emang nada agung cukup lumur jembar hapunteuna boh bilih aya basa anu kirang merenah salami dipidangkeuna ieu rekaman. Pamungkas catur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.